anu tatadina eta maite komandan mungkin di korem mungkin di kodim mungkin saluhureun kodim naon mengaji wah bodoh WC kan lamun polisi polsek polres pol masya Allah geus dere paeh teh nyaho kene bae di dunia waktu hirup anak buah siap dan dilaksanakan dan oke dan paeh buka banget nah nyaho eta komandan balok 1 balok 2 12 balok asupkeun buka pipina ya Karim tinyahoeun kuburan mah ieu teh komandan sah nu baheula abri weri TNI baheula akur polisi jeung abri angkatan bersenjata kuari terpisah komandan polisi mimiti polsek polres datang ka luhur ae kubur buka tempelkeun katana wih cenah ieu mah komandan tidak tahu komandan buka masya Allah periwit asupkeun dek meriwitan malaikat jana Gusti Allah lagu ya Allah masya Allah ieu teh pengurus negara tim mimiti lurah camat bupati gubernur RI 1 paeh nyana kubur buka pipina tempelkeun wih cenah ieu mah bupati tinggal bupati hayang nyawa bodem habak cenah ieu mah presiden komo presiden gede bodemna teu nyaho saha paeh mah kitu bae ya Allah ya Karim lamun penggede bae paeh model kos kitu atuh kumaha sih ieu atuh RT lain RW lain geus maning kubur hirup-hirup RT kiai nu kuari di mama-mama di buya-buya ya Karim nu kuari di mama-mama di buya-buya paeh bawa ku muridna ka kuburan iblatkan buka pipina kena ngahiji murid nu kamari ngahormat ka kiaina ka mama ka buya saat eta nyana nu nincakan buya nyana nu nincakan kiai nu kamari bapak ku anak ditincakan kuburan anak nu kamari di komandan tah ieu polisi hiji masuk ya di depan ya dok mangga alhamdulillah kecuali Pak masya Allah Karim artis Ola Ramlan mana mah teh jauh orang Ramlan teh ngaji ke Cilongok ya Allah aju ngajina yang di kamar bae di sial artis tugas gaji ke Cilongok Ola Ramlan kemudian ini nama lain ya si Gusman seperti ngawana naon ya si Gusman kemudian jadi orang Bandung geus buku eti gos endang balad eti gos wah artis lo Bandung ngaraji ka Cilongok ngan ngahaja kukulat teu meunang keluar atuh si ieu bahaya artis di jero we guys lo artis ngaraji ya Allah ya Rabb nyana nanyakeun cenah aya sih ieu tuh naon hubunganna jeung sia artinya namanya anak si sia ka ditu
nya nama pan haju yang dipoto bareng pan. Waduh, emang geus kolot ge nyong-nyong. Diamankeun ku kula bangsa artis ulah geus kabar bae. Nah, setenar Ibu Heti Kosendang, Ola Ramlan, Yesi Gusman dan sederetan artis anu lain. Pae asupkeun ka kuburan, buka nu kuari dipoles. Cek Ibu Heti molesna bage teu mah sajam. Ibu Heti bebeja ka kula. Tukang polesna anakna. Ola Ramlan mun geus dipoles 2 jam. Oh, jada mah rapi. Eta lamun ngaji ka Cilongok, dayangna be 4 dayangna. Dayangna 4. Anu nuduhkeun jalan, nu niupan jalan. Kula nyaho ka artis teh ngaraji ka ditu. Nu mantak ngaraji naon? Nyana horeng sok santunan yatim piatu ngondang kula ka ditu. Nya sok yatim santunan fakir miskin mun kula daek diondang ka ditu. Jadi boga kegiatan-kegiatan. Sekula siap bae asal nyana daek dikawin ku kula. Sia telaku ge. Ya Allah ya Rabb. Orenganan artis teh loba kegiatan. Lamun kula daek diondang ku artis-artis ambalaya loba nganten teh sekula teh. Kula wakil. Mau enggak saya wakilin sama siapa? Bapak Haji Pendi. Yo enggak mau. Sampai kiamat saya enggak mau cenah. Nah ieu keur carita kajen teh kahirupan nyana. Emang nyana mah kahirupanna kos kitu, deuk kiih bae dianteur. Diantar ke jero, itu sih kumaha di jero na. Masa kieu diantar ke jero? Ayo sia yang nganter, ye. Aduh payah ya nama, giliran artis BKW saya yang nganter. Ya Allah kumaha geus payah nabanya. Nah, lamun tadi abri paeh kubur. Komandan cenah, komandan ge kubur. Mun ieu polisi paeh kubur, ieu kiai paeh mama buya kubur, ieu mah negarawan, bupati, gubernur, presiden kubur. Masya Allah, buka ieu na. Kuari orang beda-beda pakaian, kiai make jubah, polisi make pakaian kebesaran polisi, besi pahili jeung masyarakat. Abri make pakaian kebesaran bagus, besi pahili. Atuh bang, anu make baju ieu bagus itu lain ieu make baju kos kieu. Nandakeun nyana bang bahwa nyana setengah kiai setengah pedagang. Kuari beda-beda pakaianana. Isuk akur. Pakaianana akur anu dikaput. Gunting. Ieu mah jang komandan kajen. Jang komandan ge gunting bae, teu kudu dikaput. Teu kudu. Ieu mah cenah jang buya sarua bae. Iya bacana jang Kapolri, ya, komo Kapolri. Hiji be. Cenah ieu mah artis ya, komo artis. Cenah ieu mah jang masyarakat kurang talaga, komo urang talaga geus teu kudu make bungkus-bungkus. Dibungkus da akur. Henteu nyaho eta balok 1 bintang 1. Mungkin eta teh bintang 3, mungkin bintang 7, kelenger sia. Nah, sahabat, ya Karim bungkusna akur bae, masyaallah. Naon nu dibanggakeun hirup urang kuari? Jenderal, kapten, letnan, apakah buya, kiai, mama? Apakah ieu teh artis tenar kelas nasional atau dunia? Apakah ia orang kaya? Tetep bae nu dibanggakeun. Paeh bungkus akur. Ya Allah ya Rabbi. Ketika dibawa ke masjid, disolat, usolli ala hadhil janazah, usolli ala hadzal mayit. Allah. Ngadeng eta urang di jero. Sebab
ketika orang di Pandian haju dibungkus lapisan kahiji lapisan kedua ketika lapisan katilu roh orang nu neuleukeun di luhur lawang asup ka dinya set dibungkus ku lapisan katilu cak amil nu kencang set cenah mah Haji Pendi komo Haji Pendi mah nu kencang besi hudang deui ya Allah ya Rabb si ieu teh si kaya si ieu teh kapten ieu teh jenderal ieu teh letnan ieu teh artis ieu teh aktor ieu teh kiai ieu teh ustad ieu masyarakat teh nyaho pocongkeun aya di jero ketika disolateun dipanggul urang aya ngadenge disolateun ngadenge roh urang aya di dinya ngan tengah hiji bawa ka kuburan dibawa ngajerit urang di dinya aduh aing bakal ditaringgalkeun bawa ka kuburan nu bagus nguburkeun teh ti arah kidul set lantaran urang geus terbiasa ti hareup oh masalah sebab urang teu biasa ti arah kidul teh ngagulusur kitu set sirah heula tah kuari mah urang sok biasa dihareup sebab ditampa ku kabehan mun ngagulusur gitu pernah terjadi cek ulah dihareup bae jam maitna gede entu cek kiai teh kudu dikidul bae kulantarannya nama kiaina kolot geus kajeut teu katahan kudu dihandap atuh borosot bae ka ditu cak aing ge eta kiai kolot isineun geus ka kula ayo sia cek kula ge dihareup maksudna maitna gede moal katahan atuh pan gede digolosor isunah cek jana teh tina kitabna ge atuh aing ge maca kitab cak hate tapi manya urang debat di luhur kuburan ayo geus antepkeun sebab pengalaman kula waktu nguburkeun di Rimpak maitna gede teu katahan untung harita katahan sirahan ieu mah awas moal katahan cek aing ge kula geus kieu bae asanai nyana nu ngahareupan tu kidul ka dieu teu katahan nu dihandap anakna pan kuru hayeus sia ya terus rot ka handap tuh kiai isideun dia sedekah kula heulah cenah mangke mah kumaha kiai we ka kula ye makana ukur atuh jeung kanyaho aya deui nguburkeun harita kudu dibelah dieu bae di kidul sedengkeun pager teu belah dina pager cek ulah lah dihareup bae kiai jaya pager teu bisa cek cenah pager ge maning pagerna bae cenah ieu urang ngalah sunahna ieu atuh rusak ieu pager eta nguburkeun di ditu di pasir lain pasir belah deket pasir kan antara deket pasir teh tah hiji deui tah negara Rurahyono teh naon bunder ih sama bodoh nyawa nu dihareup heran aing mah di bunder cek ulah teh dihareup bae sebab ieu pager cak kiai du kolot di dieu bae cenah kiai kajen pagerna ka dinya bu mangka ding tangkal kadongdong baheula teh cabut ku sia kiai gitu kulantaran kula bala nemah bae mangga bae bener bae mait ti dinya tatoel ku pager mangka ding pagerna kawat baheula teh atuh soek nah cek ulah kiai bogan kiai nu nitah pangaputkeun tah kiai itu macam-macam aja kula mah babarina bae sih babarina bae kumaha nah iyalah pengalaman nguburkeun afdol nama memang teh dieu ngan di deuleu bae mun maitna kuru boleh mun maitna bangsa model kos kieu mah sanajan kuru kan dosana gede berat moal katahan di dieu kadenge teh kurang ya Allah ya Rabbi terus asupkeun ka jero kadenge Masya Allah urang bakal seperti itu asupkeun kiblatkeun buka heula urang adenge urang aya di dinya Masya Allah kan terus ditempelkeun gelungna teu berdaya urang langsung digelungan
atas dibacaan inna anzalna menguburkan gelungna bacaan inna anzalnahu fi lailatul sampai selesai hiji gelung 7 sedengkeun engke bakal ditanya gelung teh cak riwayat bakal hudang gegelungna ta eta teh bakal hudang ngajawab Masya Allah teh eta paedahna gede paedahna inna anzalna terus ditatabankeun hiji 2 3 apa bagi poe enggak cerit pak beres sok samak ayo buru di sorangan di jero Masya Allah sorangan di jero langsung beres talqin La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Cik Imam Subki begitu nunalkin datang tadinya hudang mayit jero nyekel tadi oh mau taing tae kadeng urangna di jero kubur nunalkin di luhur padahal geus kahalangan ku tanah beda alam nyana alam barzah urang alam mulki alam dunia tapi ketika nunalkin kadenge ku urang dinya lamun teu percaya paeh ge paeh ku kula ditalkin ge talah kahebatan alam barzah mah kan di laut di darat di kubur alam katutupan ngaranna alam barzah mungkin kuburan teh di beteng buaya, di beteng maung, di beteng orai, di handap, di laut dan lain sebagainya alam barzah. Nyana ngadengekeun. Ya Haji Supendi. Anak kikia kulan. Udhkurillah alladzi kharaja alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyana nyekelan ieu oh aing teh pae ngadengekeun mayit di jero annal mauta haqqu annal qabra haqqu anna na'imahu haqqu anna azabahu haqqun teu bisa urang bahasa Arab sebab teu pernah sakola teu pernah masantren nunalkin bahasa Arab urang ngarti di jero bahasa Arab jadi ngarti ngadengekeun wa anna su'ala munkari wa nakirin bihi haqq al-ana fi outbaqis sara wa baina asyakiril mauta wa idza ja'aka al-malakanil muwakkalan di mana datang dua malaikat wa huma munkar wa nakir ngaranna munkar nakir fala yufzi'aka wa la yuribak ulah kaget ulah sieun fa innahuma khalqun min khalqillahi ta'ala malaikat munkar nakir teh sarua dadamelan Allah makhluk Allah urang dibere beja tenang kan ya Allah ya Rabbi mun Muhammadiyah ngaulahkeun talqin kaje Persib ngaulahkeun talqin oh Persis aing teu meunang salah ya Allah oh masalah jana urang berkeyakinan talqin kan jana mah cenah teu percaya atuh lulus kaji tuh masalah urang mah pokona mah nu boga keyakinan bae lamun dibejaan kos kitu urang jadi ngeunaheun kan urang tambah yakin da wa iza sa'alakal malakan man rabbuka wa man nabiyuka sampai selesai dibejaan kan ku urang Allahu Rabbi wa Muhammad sampai selesai kan aya di hati urang oh beres talqin balik bener bah jol teh malaikat ngan memeh malaikat munkar nakir teh aya malaikat amal rame orang di jero kuburan
anu tadi diceritakan kuburan teh sepi, kuburan teh poek, ternyata orang rame di kuburan teh. Ya Allah, kadareulean hari ieu saha ieu Kasep Ahmad, oh kula salat 5 waktu, Masya Allah Kasep Ahmad. Ya Allah, ya hari ieu saha ieu nu kasepna leuwih tibatan biasa, abdi tahajud jakena ieu Karim. Hari ieu abdi duha, hari ieu abdi mah jariyah ka masjid, Masya Allah Karim. Hari ieu sa abdi maca sholawat di hiji naon karang ngadaratan di jero kubur, urang tenang, Masya Allah. Pas aja pengen di maot, hari ieu sa anu hideung amat, ieu bohong. Ya Allah, ya hari ieu mah nipu dagang karung, cenah dik dibere nu bagus dibere nu dodep. Araya kabeh. Gusti Allah, ternyata orenganan sakumaha tadi. Yatsba'ul mayit salasah, ahluhu ahli nama balik ka imah, wa maluhu harta balik ka imah. Ternyata nu milu ka jero kubur wa amaluhu, amal urang asup ka jero kubur milu jeung urang ti mimiti harita datang ka ba'ats, datang ka mahsyar, timbang amal ngejebat jebatan siratal mustaqim, amal nu eta milu bae terus. Gusti, lamun hayang boga batur nu baragus jang di jero kubur, saat urang nyorangan secara zahir, kuari salat urang jadikeun babaturan urang di jero kubur, tahajud urang jadikeun babaturan urang di jero kubur, sedekah urang jadikeun babaturan di jero kubur, duha urang, ngaji urang, babantu urang kadulur ka tatangga bakal ngawujud jadi makhluk bakal ngabaturan urang. Indah di jero kubur teh. Cek Imam Ghazali, ternyata rame orang dibaturan ku abal amal bagus urang. Lamun nu bagus, lamun nu jore, sia saha, kayak saha saya jore amat. Balak genep teh. Ya Allah, ya Rabbi, anas geunah sabarahan teh, untung teh di jero kubur ngabaturan urang. Sia ieu kita tuh ka ditu, aing sieun ka malaikat teu bisa. Sebab kula sok dikekerek bae ku ente pan. Bau ditundun di luhur lamari mah gading balak genep. Ya Allah, sia ieu saya ieu bau amat. Kula catur jakna. Ya Allah, maka di polisi marahin catur bae eta. Hayu sia. Babaturan di jero kubur nu balak genep nu catur geus pugu ai saya ieu. Si cak aja pendi mah saya bangun anjing mah jore amat sih. Cak urang dia mah lain jore joben. Di mana saya? Yeh, cak ngono sok dia aku bae. Saha heula saha sia nya jorenya bau. Apan Mang Haji teh ya keur malam Minggu nyadakeun si Mbak. Anu susuna dicadi ojol jeung baso teh tak ieu lah. Araraya kabeh di jero kubur, Masya Allah Karim. Bayangkeun ku urang jang diri urang, mun aing paeh batur urang bakal nu karumaha ieu. Bayangkeun, sedengkeun maot mah teu nyaho cara ieu. Nu ku urang kuarikeun di matang puluhan, jegur. Secara zahir mah secara zahir nyeri. Secara batin mah syahid. Jelema anu perang tertembak di medan laga li'ilai kalimatillah, kadeleuna kurang dicacag, tembak, tojos, pedang, roh nama keraya di sorga, ngaluhurkeun agama Allah, ngeunaheun seungit bakalna di akhirat. Kabita kabeh jelema aya teh seungit amat saha? Ieu lah mujahid fisabilillah anu rohna pake ngaluhurkeun agama Allah. Beuh, cek jelema kabita amat hayang amat, cek kena kos karar itu mal bisa ngeusan kuari mah alamna ge alam akhirat. Kuari nyeri, kuari kadeuleihina dicacag. Sidina Hamzah mah Sidina Hamzah dicacag-cacag. Panggulana di akhirat, bendera dicekel ku Sidina Hamzah. Ieu urang lamun ke Mekah di Uhud, didinya kan urang zarah. Assalamualaikum ya ahla Uhud. Sidina Hamzah.
anu geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi bendera mujahid fisabilillah serahkeun ka Sidina Hamzah mamang Kangjeng. masyaallah lamun kuari urang berjuang ngaluhurkeun agama Allah tertembak terpanah kemudian atuh ayeuna mah kitu dibeuleuh dan lain sebagainya kuari mah macam-macam di akhiratna deuleu bendera Sidina Hamzah. masyaallah tah nyeri mana deui anu syahid nu syahid teh nu ragag di luhur tangkal brek ka handap nyeri ka deuleu syahid asal iman ka Allah jeung ka Kangjeng Rasul. Ulah si siang-siang maling sayang syahid teh budak cenah kunaon tabrakan nya nasi encek banyak encek syahid said tah mah nu kabeuleuh nyeri ka deuleu nyadakeun seuseurean ku hari. Ya Allah ya Rabb nikmat cek cenah mun nyaraho kageunahannya na status syahid urang pasti nama ngadoa ka Allah hayang amat kabeuleuh hayang amat dicaci hayang amat disiksa di medan laga dalam rangka ngaluhurkeun agama Allah syahid awewe ngalahir kemudian aya kesulitan maut ku sebab ngalahirkeun syahid lobalah status syahid anu di akhirat bakal pangheulana ka sorga nu ti kelegep anu tabrakan asalnya nana iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam loba. Nah rumadak begitu kula diberi informasi aya nu kabeuleuh saha masyaallah masalah geus aya ti qodona syahid kula nikmat secara zahir menyeri secara batin nasya seungit lamun urang dibukakeun hijab ku Gusti Allah kaembeu bakalna kula ngambe seungit teh hiji di makom Siti Khadijah seungit luar biasa eta ge tengah haja jamaah do rombongan kula aya nu maot dibawa ka haram dikubur kemudian diuntit ku mobil ternyata teu kalacak wallahu alam di mana kuburanna lewat makla asup kadinya zarah ka Siti Khadijah anehna ye aneh saat eta teh askar nu biasa galak teh jauh teu kadeuleuan ya urang teu nanya teu naon nu biasa nu haram haji urang macana nu haram haji iman teu aman bae horeng meureun deuk dipanggihkeun jeung seungitna Siti Khadijah kakarak saumur kula ka Mekah manggih sesengitan modal gitu. Nomor kedua ketika di Sidina Hamzah zarah bareng ieu ge milu jungan jamaah segen sengit pohara amat beres darah kula nanya ngaji ngambil sengit di mana nya sadi keur zarah jangan teh cek nu aya mah bau bae bau kula cekna atuh emang watak nya mah mandi sakitu teu mandi sakitu loba ambean anu kaambe ku kula loba nu teu kaambe diajak zarah ku kula ka ditu ka wali di Garut aya angin eta teh bapakna Syekh Abdul Muhi Pamijahan angin sot gede masyaallah dua anjing besan ti Bandung oh barang tek aya hadir berarti geus beres teh zarah turun di gunung nanya Pak Haji tadi dulu angin di mana sih tadi di hareup teh sakitu emang aya angin ya Masya Allah Pak Haji neuleuh teh angin sakitu gedena muter henteu ya jawa teu dek neuleuh mah heran ambean teu kaambeun nya mah angin teu neuleuh sieun ditanya da Jamilu nya neuleuh angin emang aya angin ngan nya nama ta rada ngabohong saya tik aya ceknya nyawainya eueuh asli nama jadi tukang geus ieu jeung isi pasir di bae sia itu neuleuh bae ribut cenah duaan emang anak buah teh kos kari itu lucu gitu tak aya duk angin sakitu gedena teu kadeuleuh sababaraha kali ziarah ke para wali ke para ulama sok aya papanggihan ulah sok nanya bae henteu bae henteu encan kebal daerah ka guru kula di Garut set aya di angin set muka lawang biasa set tiis tanda kehadiran beres darah nah gade kayaknya manja tadi aya nyendel angin emang aya angin
wah cikula ieu mah hijab dong gede jasa beureun karung malulunya tedek dulu tedek karasa. Nah iya di jero kubur teh ternyata loba babaturan masya Allah. Ai perang mameureunan urang mancan wayah jeung ulah peperangan teh heulanan tetapi anu seimbang jeung perang aya naon ngaji eta ngaluhurkeun agama Allah. Perang ngaluhurkeun agama Allah dina pada ngaluhurkeun agama Allah. Nah aku nu mantak santri-santri eta mujahid fisabilillah tentara Allah. Kurang neuleuh di pondok pesantren eta keur jadi tentara Allah nya mah henteu ngaharepkeun naon hiji bae hayang bisa ngaji hayang wawuh jeung Allah tentara Allah. Aya anu tentara Allah mingguan ieu mingguan ka Cilongok ge lamun boga ongkos. Namun teu boga mah henteu nya ge sarua bae. Aju ngajina ge pas di Tangkal Ambon bae kan. Atuh gadeukeutan tukang wudu. Jeung kiaina mah teu wawuheun nya mah. Jeung tukang somai